biasa dipanggil Unah. Non, kampungan. Keun we atuh, da Unah mah emang ti kampung. Panya, Unah eta di urusan ku Abah. Unah icu Abah nu paling disayang. Orang tua Unah, dua nana cicing di kota. Unah alim cicing di kota. Di kota mah sumpek, macet, panas. Ah, pokona Unah teu betah. Heuh, aing poho can micin sangu. Samuna seep, Neng. Seep atuh, Bah. Calakan ari kitu mah. Cucu Abah. Ayo asup, ayo asup. Ya. Bah, Neng mangkatnya. Nya, Neng. Sing jadi jelema suksesnya. Mohon, Bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, bekel dicandak teu? Dicandak, Bah. Seep ke nyantong teu? Mohon, Bah. Keho, ada Abah ada ke mana? Pan Abah teh ada ke warnet, take update status di Facebook. Ya Allah, Bah. Tandai Neng ya. Nyanyi tuh. Ratus, seribu, 1500. Aduh, kurang 8500 kene euy jeung mali pake ceban. Aing batur mangges dahar dua kali. Ari aing break pas wae ge acan. Naon? Mun teh hayang. Yo. Turun neneng ya? Ya, mohon ah. Gelo, tak awe negeri, ey. Apalah daya aing cuma remah-remah nginang dibanding si neng ciga intan berlian. Ah. Tongannya lah, ceng. Aino tadi teh, orang gila apa lainnya? Ah, kenapa ah. Astagfirullahaladzim. Neng, ya A'a nu kamari. Ya Allah A, sugan Neng teh jurig. Jurig ge sieun Neng ka A'a. Eta sangurek dipiceun. Mohon A. Keur awe atuh. Nya yeuh sok siapkeun. Bener. Neng, nah sang masuk di picunan. Coba aja dah tuh, enak iya. Neng teh sih dicarekanan Abah, A. Eta kan sangut di Abah. Munta dihabiskan, kena Abah memarahan. Arek dihabiskan, dak Neng teresep kena nasi goreng, A. Liur, Neng mah. Nah tuh, Neng tebek, iya.
Kama enak yuk. Iya, ama mau ngerti. Neng teh di sekolah jajan wae. Lamun ditambah makan nasi, kayak neng dud. Kayak uwan udah gen ke neng kumaha. Ya Allah, neng. Sana jadi neng dud oke ya. Udah gen ke neng pasti seur. Loba. Mantri muda neta. Mual ayah, ah. Gerut, jelimeong. Lamun ayah man, udah gen ke neng, neng dud. Masa udah gen ke neng? Ah, tuh neng. Neng, apal pepatah iya dak? Tak kenal, maka tak samyang. Sayang, muren A. Acan sayang atuh Neng, pancen kenalan. Kenalan lah tuh, ngaran A Aceng. Ngaran Neng Maemunah, biasa dipanggil Unah. Panggil sayang wae kumaha. Nah, balik sia. Duh, si abang ngegeroan deh. Neng wihulanya A. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, nasi nahulah tuh nyak A'a. Jangankan gudang gedung. Jangankan gudak gedung. Gubuk pun aku tak punya. Neng, Neng. Aduh, si Agembel nu kamari deui. Aya naonnya ngagero-gero. Nya naon, A? Hadieu. Aduh, A, punten pisan ini mah. Kok ieu teh Neng teu dibukaan sangu ku Abah? Abahna teh sibuk. Sibuk Facebookan, Instagraman, YouTubean, nyangan janda, bermain TikTok, tuh menyelesaikan. Neng, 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 Neng. Slow, santuy. Kok ieu mah A mau minta jatah kan, Neng? Terus nah, A ngagroan, Neng? A boga siswanto jeung Neng. Naon, A? Tara, Budiman. Jadi kan, A boga hutang budi kan, Neng? Budi Setiawan lain? Sanes, Neng. Eta mah Budi Setiawan binom-nom. Jadi, A teh hayang masihan ieu ka Neng. Lah, meskipun teu sapiraha, tapi ieu rasana enak kok. Bener, weh? Cobaan. Ya Allah, A, manikun dianggap hutang budi. Neng mah ikhlas, ridho. Nuhun atunya. Nya, sami-sami, Neng. Kumaha Neng rasana? Enak, A. Mantep. Nya atuh, ih. Lu nang remes A. Atuh, keremes nage pake iya, Pan. Allahu Akbar. Kasih dan sayang. Nah, ntar minta tolong Kak Neng keremes ke. Tomorrow's never promised. Apa ya, A.T. po iya nges ngejob? Ayo Neng Unah hari kemana? Iya, A, arek. Aduh, hatur nuhun atuh Neng. Ya Allah, kebenaran A.T. kira lapar. Aduh, A, itu teh nasi goreng. Iya, sebenernya nasi goreng. Jadi goreng kan direbus. Ah. Enak, Neng. A, Aceng. A, Aceng. A, Aceng. Ya, Neng, nuhun ya. Aduh, ieu teh nasi goreng anu dua poe yang lalu. Hah? Pantesan rasana asem, Neng. Kan tadi Una ieu rek pikeun, A. Neng. Tai. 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 Oh, tai. Tuh udah. Udah di banjur. Kan tadi A minta cai. Cai kering minum, Neng. Oh, iya. Aduh, Neng. Eh, si Ajik teh kok.